Ah, panjang teuing. Geus santai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tah, iya iya masih desa Ciwaru kana ya, Lur. Anu arah ka Cisuren ieu. Tah, ieu pesantren nanti ya, pondok pesantren desa Ciwaru, Kecamatan Cimas. Pesantrenan ya, Lur. Pesantrenan, pesantrenan ya. Pasantrenan Kiai Haji Mualim Kukus. Tah ieu pasantrenan teh palih dieu ye. Jadi hoyong nu mondok pasantren ke palih dieu mangga ka daerah Ciwaru, Kecamatan Cimas, Kabupaten Sukabumi. Nah, gitu. Mil, mana Mil? Nah, eta babaturan kayak goreng-goreng patutnya tadi babaturan teh nya, Lur. Itu si Romil ngaranna eta. Nah, iya, perkumpulan ieu. Ah, punten punten punten. Nah, ieu teh kampung teh Bakan Sawah menuju ke palih ditu ka Cisuren, ka Cikangkung, ka Cipicung. Pami ka kiri ka daerah Lio, ka desa Ciwaru, palih dituna ka dugi nepi ka ieu naon ka Geopark wisata nepi ka wisata ya. Tos sakitu nya mungkin pami aya video pami hoyong video salajengna ulah henteu atuh dulur baraya saderek like heula, subscribe heula, komen ntar sapenuh-penuhna we. Mun sakitu nya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum.